Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kanggo sadayana. Dina dinten ieu hayu urang ngabahas ngeunaan sisindiran. Naon anu dimaksud sisindiran teh? Sisindiran mangrupa karya sastra Sunda anu geus dipikawanoh di awal abad ka-16. Sisindiran asalna tina kecap sindir, hartina omongan anu dibalibirkeun. Jadi sisindiran teh nyaeta karya sastra nu ngagunakeun rakitan basa kalawan dibalibirkeun. Salajengna wangun sisindiran teh kauger ku Purwakanti, jumlah engang dina unggal padalisan jeung jumlah padalisan dina unggal padana. Ku kituna sisindiran kaasup kana wangun ugeran atawa puisi. Sisindiran dibagi jadi 3 golongan. Nu kahiji paparikan, nu kadua rarakitan, nu katilu wawangsalan. Hayu urang bahas paparikan heula. Paparikan asalna tina kecap parik saharti jeung kecap parek nu hartina deukeut. Paparikan diwangun ku cangkang jeung eusi anu deukeut sorana sarta Murwakanti laras sukas dina unggal padalisana. Jumlah padalisan dina sapadana kudu lengkep 2, 4, 6, 8 jeung saterasna. Satengah tina jumlah padalisan teh cangkang, satengahna deui eusi. Reana engang dina unggal padalisan umumna 8 engang. Di dia aya contoh paparikan. Hayu urang baca sasarengan. Kacibadak mamawa bola, bolana tara dielap. Mun rek indit ka sakola, tong poho kudu sasarap. Anu kadua, rarakitan. Rarakitan asalna tina kecap rakit, hartina sapasang. Rarakitan hartina papasangan. Maksudna upama kecap mimiti dina padalisan cangkang dipake deui dina padalisan eusi. Jumlah engang unggal padalisan aya 8 engang. Jumlah padalisan dina tiap sapadana sarua jeung paparikan. Jumlah cangkang satengahna tina jumlah padalisan dina unggal padana. Aya contoh rarakitan. Mangga baca. Sing getol nginum jajamu, nuguna nguatkeun urat. Sing getol neangan ilmu, nuguna dunia akhirat. Salajengna nu katilu nyaeta wawangsalan. Asalna tina basa Jawa nyaeta wangsalan. Wawangsalan nyaeta karangan anu diwangun ku sindir jeung eusi. Dina sindir diwangun deui ku cangkang jeung eusi. Wangsal teh sok Murwakanti jeung salah sahiji kecap anu aya dina bagian eusi. Wawangsalan diwangun ku 2 padalisan. Padalisan kahiji disebutna cangkang, padalisan kadua disebutna eusi. Jumlah engang dina unggal padalisan nyaeta 8 engang. Hayu urang baca sasarengan contoh wawangsalan. Beas ditutuan, iraha atuh patepung. Ieu wangsalna nyaeta tipung. Ulah rek sok ngalalele bisi kaala hampara. Ulah sok kumpul nu rame bisi neta corona. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.